budaya sapara kanca bari ngeras pinahan cada minggu katuda cerius nyambung judulannya eka cina para wargi naon minum cipanon indung mana kayaknya mencak bagian katil belas atau mudah-mudahan acara ini kesel gratin mana yang akin wae para wargi sadaya boleh judulnya cipanon indung sakuman kauninga para wargi nalika urang paturai harita karta nuju sabil dina hatena para wargi perang sabil antawis daek acana penghentena diajak ku kidaladri namun tedaek kudana dikuncilungkan namun daek kumaha mana urang sami-sami bandingan para wargi etang-etang hiburan pangbeberah mana yudonging mungsa kadar sawangan rekaan hayalan karangan jadi itu ayal resna para wargi acana pitu ayal utosna para mitra dalam mina gedonging acu milih nuka sabit nami kasabat tempat hapunten sanes dihaja saur kirik saoge atuk itu deh mang jaya hapunten nuka suhun adina mang dongeng kenyi dongeng siur kalepatanana mangga wilujeng ada mungkin karyos nyambung judulna cipanon indu para mitra kaum dangu karta ngahuleng manehna ngarti kana omongan kijaladri nungandung ancaman hartina kasalamatan diri karta ayuna ayani dadam palingin kijaladri lantaran karta geus aya di jero rombongan bajo anu kacida jahat jeung telengesna ku karta geus kaharti kabeh kunaon maneh ngahuleng teu sanggup ngajalankeunana sanggup jawab karta tegas ter hatena ngageter jajantung ratug asa ruas ngedalkeun kasanggupan kitu teh sabab nganung harti yen karta geus resmi jadi balad bajo nu hartina jahat deui bae tapi rek molak oge teu bisa sabab kaselamatan karta diancam ku Kijaladri. Syukur. Syukur. Dewek ngarasa bunga. Baik dirareuleuh sabab awak maneh can jagjag pisan. Engke mun geus sehat urang ngamimitian latihan, maneh kudu bisa ngojay, kudu bisa silat jeung sajabana nurutkeun kaperluan di tempat. Da kitu. Tapi naon pagawean urang nu sanyana kuring perlu nyaho? Karta tumanya hayang ngakurkeun sangkaan manehna jeung pengakuan Kijaladri naha bener atawa henteu maneh cari bejaan paganan de pagawean dewek sabatur-batur usaha di laut tapi lain ngusup atawa ngaheurap lain ngalak rang atawa hurang ngala duit jeung barang-barang berharga tina kapal tak itu carana euy kaharti kumaneh karta antun aku mah carana ngala duit tina kapal teh karta coloho belat sia belat mana oi dasar can apal kena kayaan di laut maksud awek iya mun aya barang nu ngancik dina hiji kapal eta barang bagian urang carana ku jalan ngeureunkeun kapal nu keur balayar rebut harta banana kabeh mun jalma nangawan podaran sakalian bangkena aleungkeun ka laut moal nu nyahoeun tak itu jadi bajo karta rada ngajenghok reuas bener dewek sok ngabajo sabab eta pagawean geus ngalemah mangrupa hiji pacabakan nu kacida nguntungkeun keur dewek euy. Kumaha? Rek taat ka dewek atawa moal? Mun moal, ayeuna keneh dialungkeun ka laut. Bisi jadi cucu ke cucu rungkang keur dewek ngajaga. Jawab Kijaladri. Kawas nu cangcaya keneh ka karta bisi teu daekeun diajak jadi baladna. Ari karta teu aya pilihan deui kapaksa manehna nurut keur saheulaanan. Nyari geus puguh kitu mah teu naon-naon heug kuring nurut. Syukur. Junggerar. Ulah loba teuing ngawadul bisi cape. Engke mun geus jagjag urang ngamimitian latihan. Karta nurut, manehna buru-buru asup ka kamarna. Goledagna goler dina bangku panuneuteup ka lalangi. Ari kapal kadenge ngaguruh masihna dihirupan deui. Sewuk maju meulah cai rek balik ka tempat matuhna. Sora cai sewah seah para mitra ngaguruh awor jeung sora mesin mepene karta nuker ngahep-hep di kamar ngumar lamunan harita karta inget ka anak jeung pamajikanana inget kana pagawean ditinggalkeun karta ngarasa kaduhung sagede gunung bat babari robah pamadegan babari kabitaan ku barang nu can pugu akhirna ayeuna ngalawan ripuh ngalaman ripuh riweuh lantaran rag-rag kana jalan nu kacida gorengna jadi balad begal laut lain lalampahan nu hade sabab jelas eta teh jahat. Nah
nasibna jadi kieu tu aing teh bebas tina panyara ragrag kana kasusah hirup mulai numeusan. Aina kop deui ku Raja Bajo. Atuh mikiri weh aing teh geus moal aya harepan. Mangaracaya ka aing keur mah buronan katurug-turug jadi Balad Bajo. Beuki jahat weh aing teh meureunnya. Najan ngaku jalma bener bager ge moal aing percaya ka aing. Kudu kumaha lamun geus kieu ye? Cek hati karta bari rumahmu ciptaan jeung lamunan ngabelesat ka daratan. Hayang hirup tengtrem di lemur matukna tapi ayeuna angkleung-angkleungan dina kapal Bajo nu can puguh karuhan tujuanana. Kapal terus maju beuki tarik nyebuk meulah cai. Manuk-manuk laut pating kalayang luhureun kapal sakapeung katempo pating sareot nyamaran mangsa. Teu sieuneun komak laut anu pating juringting. Juringking jungkiring pating jungkiring ari karta asa di ayun-ayun asa di pepende ku ngaguruhna sora mesin kapal akhirna reup sare tibra teu ingat kana naon-naon. Wanci lohor kapal tepi ka basisir hiji pulo regeureun kalowong aya tamang nu dialungkeun ka darat kurawi naik kana patok para mitra rek nyangreud bageuh naker. Anak buah Kijang Rodriguez ahli dina ngurus kapal. Geus teu aya kakagok atawa asa-asa kapal eureun jangkar geus diturunkeun celeng-celeng anak buah Kijang Rodriguez lalu catan ka darat tuluy nurunkeun barang-barang meunang ngabajo peuting tadi. Eta kapal nyumput di hiji pulo anu loba batu karang. Teu kaciri ti kajauhan sabab eureuna tina sela-sela batu karang nu pating jungkiring. Eta pulo taya deui eusina iwa ti Balad Kijang Rodriguez. Payanunya hojal maluar mah kawan tu teka ciri ayat tempat pamatuhan. Udah, turunkan di sakabe barang waya dina kapal. Tului bawa ka guha, mana si karta sina turun buru-buru bisi kabur. Kijala dari paparentah ka anak buahna, salah saurang anak buahna nerangke. Yen karta sarekene, ngahaja te buru-buru digeingken bisi kabur atawa jadi halangan kana lancarna pagawean. Kijala dari balik tehula kaguha anak buahna turui digawe. Tapi karengse sanggeus sagala rupana beres. Karta ayan ngagueingkeun korejat hudang. Panon katara beureum lalembutan can kumpul kabe. Hoya kumaha teh euy, seberang? Cek karta. Lain beurang deui, ti tadi ge beurang. Geus tepi ka tempat tujuan, yuh urang ka darat. Urang reureuh di imah euy numerna lah. Batur geus tarun kabe teh. Jawab anak buah Kijang Rodriguez. Tuluy ngalewas ti heula kaluar ti eta kamar, langsung turun bangun rusuh. Karta teu ngomong manehna gancang nuturkeun. Panona raratrewet nitenan kaayaan di dinya. Tekung silila geus leumpang di darat nuturkeun anak buah Kijang Rodriguez. Muruh hiji guha nu pernah narada jauh ti basisir, akhirna sup kalawang guha. Bijero caang remeng-remeng kaayaan bersih jeung resik pika betaheun. Karta ge kataji ku eta patempatan. Atuh bari leumpang teh gawe naruna grandeg raratreret kawas nu hayang sidik pisan. Akhirna tepi ka tempat ngariung kasampak teh Kijang Rodriguez keur ngabaheuhay bangun tumanina. Umud badudan meni nyerebung anak buahna ngalingkung. Dariuk saminahna ari di tengah-tengah numpuk barang rupa-rupa. Hasil usaha peuting tadi. Karta colohok kaget numpo barang nu sakitu lobana atuh ngajanteng bae ciga nu kasima teu buru-buru diuk. Karta diuk di dieu jeung dewek. Ulah palahak colohok ciga semah deuleu. Sababa ieu mah geus jadi bala dewek, sok diuk. Jeuk Kijang Rodriguez bari gugupay. Karta asa kagebah. Gancang nyampeurkeun geuk diuk digireun Kijang Rodriguez. Hampura we. Kuring ngeruas asa ngimpi. Maklum kakar kening atuh da. Teu naon-naon. Taya rugina kitu-kitu ema. Tapi kieu ieu. Ieu barang urang bereskeun heula ka gudang. Mun geus beres urang latihan, sabab maneh kudu buru-buru ngarti kana tata cara usaha. Bagitu urang init deui ka laut pikeun usaha. Da kitu. Kumaha? Kaharti. Kaharti kuring rek nurut we. Sanggeus sarerea ngarasa jag-jag deui. Digarawe ngasupkeun barang-barang ka gudang sarta dipilihan heula ngalah babari anu rek nyokotna. Duit geus dirawat ku Kijang Rodriguez barang-barang sejenis tumpukeun di gudang.
akhirna pagawean beres, anak buah Ki Jaladri arasup ka kamarna, sewang-sewangan. Reup sarare tibra teu malire kana naon-naon nu tinggal teh Iwati Ki Jaladri jeung Karta. Ari Ki Jaladri mah para mitra taya kacape. Manehna geus teu sabar hayang geura nurunkeun pangabisana ka Karta. Sangkan buru-buru ka ala gawena bisa ngabantu kana usahana, bisa namahan balad bikin ngabajo kapal-kapal laut. Leut sajam ti harita Karta jeung Ki Jaladri geus aya di luarin guha. Muruh hiji palataran nu lega deukeut basisir. Karta dilaan bajuna ngan ukur make calana bungkul. Ku Ki Jaladri rek ngamimitian diwarah sina nyaho jeung apal kana tata cara ngabela diri jeung nyerang musuh di laut. Karta, embogeun ku sia. Gerakan ka hiji. Ki Jaladri terus metakeun jurus nu dipibana ku manehanna. Ditemongkeun ka Karta tina gerakan ulamat, maksudna masangkan babari katangkep ku Karta. Sanggeus rengsea tuluy sina ditulutan ku Karta. Barang prak ditulutan Ki Jaladri colohok bengong sabab gerakan Karta geus beres. Sakali ngajar geus bener malah leuwih apik jeung taliti. Da. Geuning geus bisa, ha? Tisah sia guguru. Kuring kung si guguru di Jidawara urang Palembang ngereneng murod tepung jeung kuring di panyara lilana kurang lebih sataun ngelatih ka kuring eta kitu, jawab Karta teu asa-asa. Taya niat nutupan pangalamanana, Ki Jaladri unggut-unggutan paroman marahmai. Nu bener sia Karta, nanya sia maneh kung si jadi murid si murod. Dewek masa cangcaya eueuy satu percaya kan omongan maneh. Mau kecang cahaya soke jajal. Kuring geus boga elmu bela diri, nantang tuwe can tapi kana tingkat nu cukup, ukur tama lumayan. Sok urang tarung ngadu jajatan jeung kuring. Karta nantang manehna asa aya kasempetan pikeun ngajajal pangabisana. Beres lah. Sok maju sia Karta. Dewek rek ngetes. Da nyan sia teh atawa henteu boga pangabisa. Dewek apal kana jurus-jurus nu dipiubana ku si murod. Sabab gungsi babarengan jeung dewek. Mun maneh bener-bener ku si guguru tangtu kanyawan. Geus kitu mah teu miceun waktu graduan anak tarung ngadu elmu, ngajajal pangabisa. Tetela Karta teh geus eusian, sok sanajan can bisa mapakan Ki Jaladri. Tapi ku sakitu geus cukup ngagumbirakeun ari sabab Karta geus bisa nyingkahan sababara jurus Ki Jaladri, sarta geus bisa ngasupkeun serangan nu cukup ngabahayakeun. Akhirna sabada tarung kira-kira setengah jam, Ki Jaladri ngajak eureun. Rek nu tarung eureun, Karta ngahegak bakat ku cape. Kesa ngucur masehan awak, beungeutna burahai beureum. Kumaha atuh para mitra Ki Jaladri? Ari Ki Jaladri mah para wargi tetep ayem. Dengan rasa cape cirining geus leuwih luhur tingkat pengawasan. Tetela euy bener euy. Syukur Karta. Dewek bunga kitu mah. Yakin jurus-jurus nu dipibana ku maneh akur jeung jurus si murod. Sabab dewek geus apal kabeh oge. Cik Ki Jaladri bari nyodorkeun dampaleungeun ngajak sasalaman ka Karta. Gep ku Karta ditampanan hatena teu puguh rasa aya atoh aya sedih. Atohna pedah tepung jeung hiji jalma nu ngaku wawuh jeung guruna. Sedihna bet diparengkeun tepung jeung gegedug bajo padahal murod mah jalma hade-hate. Kuring atoh tepung jeung anjeun syukur we wawuh jeung guru. Kuring mah meureun kuring teh bisa namatkeun diajar sabab ku murod teh teu kungsi tamat. Anjeunna kabur bebas dina panyara bali ka lembuurna tapi kuring panasaran. Na pernah naon ka murod teh dulur atawa saguru? Cik Ki Karta bari neuteu. Manehna beuki panasaran. Kieu Karta. Jeung si murod lain nurul lain baraya tapi babaturan dina mangsa keur guguru di ujung kulon. Manehna kungsi babarengan jeung dewek samemeh ka tewa kudu wajib. Sabab manehna buronan, nu kabur ti Sumatera ka Pulau Jawa. Jadi dewek percaya pisan euy. Mun maneh kungsi babarengan di jero panyara sarta jadi muridna. Syukur euy. Syukur Karta, dewek asa karagragan bentang euy tina wahing ku bunga. Jeung murod teu bisa tepung deui tapi jeung maneh diparengkeun ngahiji. Karta umut-umutan ayeuna mah ngarti naon sababna. Karta ngahuleng ras inget kena lalampahan geus kaliwat. Oge sakabeh amanat murod inget deui. Tapi ayeuna manehna teu bisa ngajalankeun amanatna sabab kalah ka ngahiji jeung balad anu jahat di lautan.
Nah, siakalah kang ngulang karta. Di dia taya waktu ke ngalamun oi. Sebab waktu jeng tanaga nu aya kudu digunakan ke usaha. Tayina aya kesempatan nu hade, yuk ulang laliar latihan di laut. Maneh kudu bisa ngamu di kapal, kudu bisa ngurus jeng ngatur dina kayan kumaha bae oge. Sebab anak puah dewek kabeh segala bisa. Nah, jadi barah kitu, ngarah temata kaplah mun salah saurang silaka. Yuk, urang ini. Karta tenemalan manehna nurut kenapa ngajak Ki Jaladri. Duana nala lempang merubah sisir tului lempang ka kenca kira-kira 300 meter. Serong ka basisir nupinuh ku batu-batu nusarikit jeng luhur. Batu karang menghalangan kapal sangkan tekanya hawan ku musuh. Reka mana urang teh? Karta nanya sanggis aya di dermaga. Ayo naik kana kapal, urang ngajalankeun sarta urang latihan. Tuluy duanana naraek perawat di sadaya. Jangkar ditarik layar di bebener keur ngajaga kasaimangan kapal samemeh mesinna hiru. Ari karta dipalentahkeun sangka nurunkeun bandera baju. Bisi kapangih jengkuk jeung kapal sejen sabab ari beurang mah tara ngajalankeun kajahatanna. Tekung silila kapal geus maju lalaunan ninggalkeun tempat nyumputna. Teteh laki Jaladri bener-bener ahli manehna bisa ngamudi kapal kalayan hampang jeung gampang. Ukur ku sorangan kartanang tung gigireun kamudi kapal. Panon rutret nitenan kaayaan dirinya jeung neges-neges rengkak paripola Ki Jaladri. Tembukeun ka hareup karta. Duomak patinjung giring ngahalangan pijalaneun. Mun urang hayang salamet ye kapal ulah sina malang. Tapi kudu motong tarik naumak. Mun awak kapal malang bisa bahe katini kuomak gede. Cara nak kieu? Ki Jaladri mapatahan bari terus ngagulak-gilak tamu di kapal. Kartana bandungan kalayan taliti. Panon teu ngiceup-ngiceup dahayang bisa ngemudi kapal. Seor jelegur-jelegur ombak pating geleger mata keung. Lantaran diparengkeun datangna angin. Kacida gedena kartarada keung sok sieun kapal kelebu. Tapi Ki Jaladri tetap tenang sabab manehna geus loba pengalaman, geus taun-taun hirup di laut. Malah ngarana oge para wargi, Ki Jaladri luyu jeung kahirupan nu resep di laut. Ki Jaladri teh ngaran lalanihan ti anak buahna da ngaran asli nama Muhadi, indungna ti Banten bapana urang Makassar nu ahli liar di laut. Ieu angin tarik pisan kumaha mun bareng jeung hujan. Naon kudu dijalankeun ku urang? Ceuk karta bari luak lieu. Kaget nempo omak nu pating surung kuy matak paur. Mun aya hujan jeung angin dibarengan ombak gede, hate kudu teteg. Pikiran kudu museur, layar turunkeun, mesin kudu dijaga ka ayanana. Sakabeh pagawe kapal kudu siap-siap pikeun yang hareupan naon-naon nu bakal tumiba. Da kitu carana. Uuh deui iwate kitu, Ki Jaladri nerangkeun. Naya laukiu kumaha sabi-sabi sakuru di jauhan jemulah nyoba-nyoba ngeherayan sabab laukiu geus satu bakal ngamuk muah kawi akhirna urang sorangan ucilaka atuh sajaba ti kitu pakarang jeung bedil kudu disiagakeun da kitu cara nama. Karta umut-umutan manehna ngarasa bunga sabab geus tambah pangalaman anyar. Karta geus teu mikirkeun kasusahna pokona mah naon-naon nukeur kaalaman rek bisa ngareupan kalayan hade. Nu penting namah ngajaga kasalametan diri, susuganan hiji mangsa aya jalan nu hade, sangkan pajauh jeung rombongan bajo. Para mitra kaum dang, kapal nudi kamudi ku Ki Jaladri. Harita geus jauh pisan ti pulo tempat cicingna atu karta beuki panasaran. Manehna hayang nyaho pikeunang tukeun ka ler kidul, sabab ayeuna mah sakuriling bungking taya deui iwati cai, hese nangtukeun madhab nu opat. Karta tatanya deui leuwih taliti Ki Jaladri atuhun pisan sakabeh pananya karta diterangkeun kalayan jelas. Atuh pangabruh karta beuki tambah kawani beuki gede sarta pisieun teuing ku alam lautan. Gancangna carita panon poe geus surup Ki Jaladri malikeun kapalna terus nyuwuk ngajug-jug ka pulo panyumputanana. Karta ngarasa guliga hatena sabab geus tambah pangalaman jeung pangabruh. Sadatangna ka tempat nyumput karta rireuh bari ngobrol jeung babaturanana. Nuharita geus nyararing deui, malah mah geus sayagi kadaharan nu sing sarwangeuna. Berak dalahar,
Karta buki betah lantaran kahirupan para bajo teh, tetela layit naker. Ngarumasakeun sanasib jeung sakahayang, ditambah ku palaturan Ki Jaladrin kuat, jeung babaturan kudu silih belaan, silih bantu, sangkan kuat jeung grigrig pageuh. Caduna heula kaayaan karta para wargi sadaya, nugeus jadi balad bajo di Laut Jawa. Aina urang malikan deui carita ka tukang nugeus lila kaluli-luli. Kocapkeun rojali nugeus luntat ti imahna ningalkeun lemur jeung indungna rek neangan pagawean. Sadatangna ka tempat tujuan rojali gawena udar ider, neangan pagawean sakira kadada kaduga ku dirina. Tapi unggal jalma nu ditepungan teu aya nu mere harepan, malah teu saeutik ngageuh-geuikeun sabab rojali leutik keneh. Can pantes ider-idera neangan pagawean. Jeung nadeui teu saeutik nu teu ngarti teu daekeun ngadedengekeun kana alesan, alesan nu diajak nu diajukeun ku rojali. Saminggu geus kalakonan harepan kala kabeuki poe. Rojali ampir ponok pangharepan lantaran tanaga geus leuseuh. Duit pamahanan indungna geus beak, pakaian kalotor awak dekil rarudin. Rojali leleumpangan sisi jalan pibeda jeung budak yatim nu kacida miskin. Tapi sakitu lara jeung tungara Rojali teu ngarasa sedih jeung perih. Teu aral jeung subaha tetep gede kayakinan. Yen dina hiji mangsa mah manehna bakal hasil meunang pagawean. Duh kumaha ieu aing geus saminggu neangan pagawean. Tapi can hasil keneh wae. Sumedang geus kaubah kabeh tapi taya nu mere harepan. Ngajal man di tepungan kabeh ngomong yen aing teh can waktuna neangan pagawean. Sabab kuduna geus sakola segede aing mah. Tapi sakola teh da sakola di mana jeung di mana biayana. Pan aing mah kaayaan batan sakieu. Mak, doakeun atuh uing yang ngarah teh hasil maksud. Ceuk Rojali ngomong sorangan. Terus limpang maju ngidul mapai-mapai jalan raya. Puluhan mobil geus ngaliwat kakidulkeun rupa-rupa modelna, rupa-rupa tujuanana. Rojali jadi nekad manehna bet hayang nyaba kan leuwih jauh. Hayang nambah kota nu leuwih lega. Ari pangna aya niat kitu susuganan di kota gede mah butuh ku pagawe nu leuwih loba. Sabab jalmana oge loba pisan. Hate Rojali geus buleud manehna rek ka Bandung. Najan canyaho oge keukeuh rek ini tekadna geus buleud. Anya rek ka Bandung geus sakalian uing mah. Nebongan di Sumedang mah teu hasil wae geuning. Taya jalma nu butuhkeun ku tanaga aing juga nama. Ari di Bandung mah jelema loba, sugan wae salah saurang nu butuh ku tanaga budak. Kanaonnya ka Bandung mah pan aing teu boga duit teh. Ceuk Rojali bari ngampaan ngarampaan saku bajuna. Hatena jadi tagiwur. Ranggeureun hareupeun restoran di dinya aya truk keur eureun. Supir keur dalaha Rojali nempoan eta mobil. Ceuk pikirna tuluy muter neangan akal sabab tetep hayang tepi ka Bandung. Naing bebeja ka supir tangtu moal dibawa hiji-hijina jalan mah kudu nyumput di tukang. Kabeneran itu ruban ku deklit. Tapi ku mau kanyahuan. Ah mau kanyahuan meureun kabeneran eta tangkal buah. Ah aing bisa naik ka dinya. Ceuk hate Rojali bari tangga. Tuluy luak lieu ka kenca jeung ka katuhu bisi aya jalma nu ngawaskeun kamanehanana. Tapi para mitra tetela kabeh ge hare-hare. Taya nu malire ka Rojali atuh teu panjang mikir. Katayep kana tangkal buah sisi jalan. Tarekeun naik sanggeus aya di luhur tuluy mapai kana dahan anu ngaroyom kana luhureun truk. Jero turun tuluy mubus ka jeroeun deukeut. Barang geus tepi tetela eusina rupa-rupa bongsang. Dieusi bubuahan jeung bangsa kue. Rojali jiga nu poho kana naon-naon. Nu inget teh beuteung nalapar. Teu loba mikir tuluy ngorobet keranjang nyokot roti hiji celebak di dahar bari nyempod. Aing nyaho kalakuan kita goreng sabab sarua jeung maling. Tapi aing lapar ti kamari can manghidahar. Ceuk hatena deui tuluy cacamungilan ngadaharan roti. Keur kitu kadenge sora panto ngajablog disusul ku sora mesin anu ngagerung dihirupan. Ngageblug. Tekung silila geuleuyeung truk teh maju. Rojali bungah sabab tayang nyahuin kamanehanana jigana bae kenekna diuk dihareup jeung supir.
kuning maju aing matur teu ah moga-moga we aing salamet. Cek Rojali bari terus bijil tina jero deklit breh ka ala kaayaan jalan rame ku kendaraan. Supir jeung kenek teh nyahun yen diluhur aya Rojali. Jarong John we diharareup pateu di reret-reret acan ka tukang mah. Rojali teu wani lalawara bisi ka nyahuan ku supir nu akhirna diturunkeun. Kapaksa nyusup deui ka bumi nyelagoan bari ngadahar anjeur. Eka caturkeun lilana di jalan para mitra. Teuleuk geus tepi ka kota Bandung tuluy nyemprung ka jalan Jenderal Sudirman. Barang tepi ka hiji parapatan leok mengkol ka katuhu, reg eureun hareupeun hiji toko. Rojali meni ngarenyag dancang manehna bijil ti jero deklit. Barang breh tatempuan di dinya di luar geus beda jeung jiga tadi. Rojali teu nyahun di mana harita. Heuh, kuning geus tepi pasti teh Bandung meureun. Sabab rame ku mobil jeung jelema. Ah, kudu buru-buru turun bisi ka nyawan manten ku supir. Cek Rojali tuluy turun lalaunan. Tapi barang jerut nincak tangkep leungeun aya nu nyakal bari direret teh kenek molotot. Tos naon sia diluhun ha? Mauk jambunya. Kurang ajar sia lemut-lemut kene geus diajar maling. Hayang aku. Nyokot naon sia diluhur. Awas mun tengah aku dilaporkeun sia ka polisi. Cek kenek bari kekerot. Panon bolotot ka Rojali, uguh we Rojali meni ngadegdeg. Manehna teu nyangka yen bakal kapanggih ku kenek teu. Ampun Kang. Ampun ulah dilaporkeun ka polisi Kang, ampun Kang. Mentang umpan ampunan sia. Aing mah butuh ku jawaban, nyokot naon sia di luhur? Jeung naek di mana maneh? Kenek nanya deui. Atuh nyokot naon-naon da kuring mah teu butuh ku naon-naon. Butuh sote kunu kanu mawa jali jalan sabab kuring teh ka Bandung teu boga ongkos. Takulan darang itu kapaksa naik kana truk di bebeja. Taina geus tepi rek ini teh kuring mah Kang nuhun kenek ngahuleng. Panon melong ka Rojali nu ngalengis menta dipikarunya. Leungeun kenek lalaunan dilesotkeun leungeunna para mitra akhirna Rojali bebas. Teu dicekal jika tadi keur kitu torojo supir nyampurkeun pok nanya. Aya naon euy? Budak salah teh? Iya Kang, basa truk eureun teh aya budak turun ti luhur. Magarkeun teh naik teu basa keur eureun urang teh di Sumedang. Ngajami luka dieu darek kana mobil cenah teu boga duit. Jadi hartina mah aya budak teh panumpang gelap Kang, jawab keneh. Bari nunjuk ka Rojali nu ngeluk tungkul bakat ku sieun. Lah keun bae geus lah kitu-kitu emang jadi pikiran. Cing init jangan diriit. Supir nita init ka Rojali puguh meni atoheun Rojali teh. Sanggis nganuhunkeun leos ini gancang gagancangan dasieun disusul deui ku keneh. Mangkaning rumah sanggis maling roti jeung bubuahan da puguh lapar. Alhamdulillah aing nepi ka Bandung. Tapi lebah mana itu nya meni rame kieu. Jeung kudu ka mana tujuan aing usanyana? Ah, kamana wae tepina kitang. Cek hate Rojali bari terus leumpang mapai sisi jalan. Ayeuna mah jag-jag lantaran seubeuh ngadaharan roti jeung bubuahan. Para mitra anu mulia, sanggeus leumpang kira-kira 2 jam lilana, srog ka jalan kereta api. Rojali ngaranag heula sabab di dinya loba nu dagang meni ngajajar. Rojali canyaho eta teh pasar loak Ciroyom manehna eureun bari mitenan kaayaan di dinya tumpa tempo sagala dilalajoanan. Uroy nu dagang sapatu meni loba, mangga duit mah aing rek muli dan disebul hayang sapatu tapi hanya akalnya. Cek Rojali dina hatena duwi ngadeketan ka tukang sapatu. Sanggeus tapi gek diuk dina peti sabun, panon molohok ka tukang sapatu nu keur nyemir hareupeunana ngabarak rupa-rupa sapatu urut nu meunang ngomean tea. Rek muli naon jang, rek pilih da loba tah. Bingung mah jeuna jang ieu keur ujang mah pantes pisan geus sok. Cek tukang sapatu bari nunjuk. Rojali direret tapi teu niat meuli tadi ogengan ukur hayang nempokeun. Tapi mamal meser sapatu mang teu gaduh artosna. Narek naon atuh? Bukan sapatu itu ningalian we resep aralus, jawab Rojali teu asa-asa. Hayir terus ka mana kitu ti dieu jang? Pamengan we da teu puguh tujuan abdi mah. Kumaha mun kitu teh kumang daek teu? Mangga bari pi urang naon mang? Rojali cengkat manehna kacida bunga heunana. Ngadengerek aya nu nitah dina ciptaanana geus kasawang manehna bakal diburuhan. Kieu jang. Jeung tibatan ulin teu puguh nya bantuan we nyemir sapatu.
kayak opat rampasan semirin tah. Gede bare duit kumang. Bisa kira-kira na? Cik tukang sapaku bari nyodorkeun pagawean. Abadi diajar emang asal dipopatahan heula pasti tiasa. Pega tu sakieu carana ieu ya. Tukang sapatu mertakin cara-cara nyemir. Kuro jali diawaskin tengat naker. Sanggis kaharti tului ngenemitian digawe. Tetela Rojali calakan tehese mapatahan. Rojali keasa-asa digawe na manehna ngajalankin na tugas. Kalayan ati-ati pisan. Sabab hayang kapake kununungan ari tukang sapatu migawe nu sejen. Sabab ripuh tebogaun batur. Kabeneran deh hebat ngadadak loba anu balanya kamanehanana. Sajongjongan oge payu lima rampasan puguh we tukang sapatu teh atohun. Sabab boe eta hanyut dagangan teh. Kira-kira jam 4 sore tukang sapatu meresan daganganana. Rojali dibantuan sanggeus barangna diasupkeun kana peti gede. Rojali dibere duit ku tukang sapatu buruhan nyemir jeung digawe sejen. Rojali bungah sabab duit teh cukup keur dahar 2 poeun. Satadina Rojali teges boga taksiran yen tukang sapatu bakal ngajak ka imahna. Tapi tetelah henteu sabab tukang sapatu boga sangkaan yen Rojali teh budak bibinya. Sok udar-idar di pasar ulin teu puguh. Teu nyahoeun yen Rojali teh keur neangan pagawean. Harita teh sanggeus beberes tuluy nyalukan beca langganan manehanana. Leos tukang sapatu balik ari Rojali coloho. Aturanana itu digawe naon ari bieu. Panjangnya terek dibawa ka imahna hanas geus atoh aing teh. Tapi asa kieu ge untung aya milik bisa menang duit. Aya keur dahar 2 poeun. Kumaha mah ah, mending ge kieu isukan ku aing rek ditepungan deui. Cek Rojali bari terus limpang lalaunan. Rarat-reret nyangeun dagang sangu barang ret kabeulah kenca aya jongko leutik. Di luar loba tukang beca Rojali nyampeurkeun ka dinya tuluy meuli sangu. Celebak dahar bangun nikmat hatena narasa tetep. Kocapkeun isukna para wargi sadaya. Rojali geus nyampeurkeun deui ka tukang sapatu tea. Kabeneran teu hese neangan sabab Rojali geus teu wani jauh ti daerah eta. Bisinya sabteu nyaho jalan. Tukang sapatu atohkeun nempo Rojali datang teh. Gancang dititah deui mantuan sagawe-gawe di dinya. Rojali mikir. Manehna rek bebeja terus terang ka tukang sapatu yen manehna teh butuh ku pagawean numatu. Rojali rek ngadadarkeun lalakona supaya kahartieun ku tukang sapatu. Tapi can waktu aya waktu nu hade sabab kahalangan ku jalma nu rek nulis sapatu urut. Jeung aya-aya we ngagokan ka Rojali teh. Atuh nepi ka sore niatna can kungsi dibejakeun tungtungna Rojali teh ditinggalkeun deui bae teu bisa milu ka imahna. Tapi ari duit mah meunang sarua jeung poe kamari. Kumaha mun geus kieu yeuh aing teh duit mah boga tapi pagawean can matuh. Asa can teteg hate teh kun ah isukan mah rek bebeja we moal asa-asa. Jeung moal ngadaguan salse bisi juga ayuna. Cek hate Rojali. Duit ngaleos nguruh toko nu kamari basa manehna ngadon sare di emperna. Barang jual kadinya toko teh rame kene. Atuh can bisa sare najan geus tumbuh oge. Rojali diuk dina tembok, panon melong ka jalan, lalajo rupa-rupa kendaraan mubalawiri. Kaayaan beki burit untung nareupeuting, lampu-lampu moncorong tiunga tempat, jalma tetep rame. Mobil jeung kendaraan sejen kaya latna, Rojali ngajentul didinya ngadaguan tutupna toko. Ulemung tukang sapatu tedaikeun narima kudu kamana aing? Sabari terus-terusan kieu mah bisa paling-paling namahan kasangsaraan aing teh. Goreng-goreng teh aing teh kudu bisa sare di tempat nu pantes. Kudu bisa ganti baju sakumaha mistina. Tilang bara bisa neruskeun sakola mah tu awak-awak bersih. Tapi iraha cita-cita bisa laksananya? Cek Rojali dina hatena. Ari panon geus karasa cepel hayang sare tungtungna Rojali nyarane kana tembok toko. Reupeureum akhirna teh sadar kana naon-naon nu kajadian. Rojali sare tibra bakat ku cape. Para mitra anu mulia, kocapkeun isukna Rojali init deui ka tempat dagang sapatu. Isuk keneh geus campego ngadagoan, tapi tukang sapatu poe eta teh teu datang. Di dagoan nepi ka tengah poe teu emol-emol. Rojali bingung tuluy luntang lantung ka tempat sejen, susugana nu dagang teh pindah.
Tapi lapur teka panggih, Rojali kapaksa udar ider tepugu. Isukna ditanggai tetap tukang sepatu teu datang, si jana mah gering atau ayah halangan. Rojali ngerasa handeuh lantaran harapan anu ngagumbirakeun teh ayeuna ngadak-ngadak ngiles. Sirna, harita Rojali diuk sorangan di sisi jalan nyiuhan handapeun tangkal mahoni. Panon teu waleh raratreret susuganan tukang sepatu nu geus nulungan manehna aya. Kamana si emang datunya dua poe teu aya datang-datang. Matak heran jeung matak sedih na gering atawa kumaha. Naon sababna teu dagang wae? Mun kaya kieu mah aing teh teu mangan cicingeun, aing kudu nanyakeun ka baturna sugana aya laratanana. Sanggeus meunang putusan kitu Rojali nanyakeun ka tukang sapatu nu sejen. Tinu ditanya meunang katerangan yen jalma nu didaguan ku Rojali teh. Teu tangtu sabab dagangna teh tara anger. Gumantung kana kahayang jeung kaayaan nu meuli, Rojali teh hanyelu. Sabab mun kitu carana mah taya harepan kana tereh-tereh tepung, Rojali ngaleos indit bari mawa hate nu kacida bingung. Cilaka mun kieu mah si Mang taya harepan deui ka dieu deui. Kumaha mun manehna dagang ka kota sejen, tangtu can puguh datang sabulan. Aing kudu neangan usaha sejen sangkan bisa hirup cara batur. Tapi kumaha carana nya? Cek hati Rojali bari lempang bangun lungse. Pikiran tuluy muter neangan akal sangkan meunang usaha anyar. Dikarasa lempang nages jauh pisan sarta sacara kebenaran pramitra. Rojali anjog ka stasiun kareta. Manehna palahak polohok jiga hayam panyambungan. Keur kitu nempo barudak nu saumur jeung manehna ngariung deukeut peron. Marawa peti leutik bari nyakala sikat sapatu. Rojali asa diingetan manehna meunang ilham hade. Aing boga akal aing mah tuh aing boga keneh duit saeutik. Tapi tuh cukup keur meuli semir jeung sikatna. Bener art jadi tukang semir sepatu we da batur ge kitu geuning. Sanggeus boga pikiran kitu. Lewas inget nangan toko hate Rojali geus buleud. Manehna rek nyoba-nyoba jadi tukang semir sepatu. Kabeneran duit cukup keur meuli semir jeung sikat, hate ngerasa bunga. Tuluy ngajug-jug ka stasiun rek mimitian usaha. Barang serog kanu dituju langsung nyampurkeun ka bapa-bapa nu sapatuna harideung. Menangtung diuk ditawaran. Apunten, menangtung nu diuk ditawaran tapi kabeh gugodeg aya nu daek narima kana jasana Rojali. Tapi dasar keur untung sabuat kalayang koloyong aya hiji lalaki ngagupayan ka Rojali. Gancang disampurkeun. Sanggeus tapi Rojali nanyakeun tetela eta lalaki minta dipangnyemirkeun sapatuna. Nu memang beyeduk jeung kolea selecet. Rojali ato. Harita keneh ngamimitian digawe manehna diuk dina temo. Si lalaki ngadayag dag jiga nu dina bangku bari maca koran. Tapi Rojali bingung manehna teu boga lap keur meresihan sapatu nu beyeduk jeung leutakan. Kapaksa dikosokan ku bajuna. Atau baju geus dekil beuki kotor bae. Tapi Rojali teu mikirkeun pakaian anu penting mah asal usaha jalan. Sabuat nyemir eta sapatu ti pojok beulah wetan aya opat budak ngawaskeun ka Rojali. Sorot panon bangun ceceb naker ari sabab saurang eta yang wawuh ka Rojali. Orantos dan nanyangakeun cek Rojali. Sabada pagaweanna rengse mikeun sapatu kan bogana. Tetela hasil nyugemakeun sabab Rojali boga pangalaman. Basa digawe dua poe di tukang dagang teh. Oh syukur, ya buruhna jang. Eta lalaki make deui sapatuna geus kitu ku siwala ngabijilkeun duit receh 100 perak. Song dibikin ka Rojali, duit ditampanan bari nyebut nuhun leos si lalaki ini. Ayeuna malengkahna bangun gagah sapatuna ngagenclang herang. Alhamdulillah hiji teh burung bisa usaha geuning. Pokoknya mah asal aya kahayang jeung sumanget tangtu duit hasil, cek hate Rojali. Tuluy leumpang deui panon raret-raret nempoan narantung di eta tempat. Susuganan aya nu rek disemir sapatuna, teu karasa leumpangna ngadeukeutan ka budak nu opat teh. Teu kanyahoan aya nu nyampeurkeun ti kenca jeung katuhu. Hari-hareupeun aya nu ngabedega saurang ujug-ujug seak narajang ku peureupna. Hiuk cekok nanggapisan kana cukang irungna Rojali. Aduh. Nanaon lagi teh? Cek Rojali bari ngusap irungna nu karasa nyeri.
malah getih kentel ngalai tapi nu ditanya teh aya nu nembalan. Anggur bukbak naronyokan karo jali menite puguh rasa keninana. Tungtung naro jali teu tahan rempeyak brunyuh. Kumarurung bari nangkeup sirah. Cakakak barudak nu opat sariri. Leos init paduran cai les teu kanyahoan ka mana ngilesna. Atuh basa rojali cengkat tegis teu aya saurang-urang acan. Dagis arinit rojali kacida teu heuleunana. Sabab teu pupuguh bet aya nu nonyok bari teu puguh urusanana. Kurang ajar sian naon dosa aing. Saya nu kumaha wani ngaganggu ka aing. Kene tampiling sia kabeh ku aing cek rojali bari teluy rarat-rarat. Tapi teu aya nu kapangih saurang oge leungeun rojali pageuh nyakal samir jeung sikat sabab modal bisi karebut batur. Keur kitu torojol aing nyampeurkeun budak lalaki sapantar jeung rojali ngan pakaian leuwih bersih. Mawa peti leutik tina kai dieusi ku samir jeung sikat katutulapna pek nyarita ka rojali. Kersaan teu sia. Tek sekali-kali dia tau moas ya. Awas ya mun sekali-kali dia digubruskin sekana got ku dewe. Cek eta budak bari nulak cangkeng. Panon molotot karo jali. Dua kolot ngawaskin bari lempang tapi tayin milu campur kana urusan barudak. Sabab manehna boga urusan sewang-sewangan. Rojali kacida kagetna saeutik ieu teu ngarti kana omongan eta budak tok nanya. Tulana noy ulah gagabah nyarita teh. Naon sia dosa jeung kasalahan dewek jeung disari si laing. Rojali kasar ngomongna sabab geus amek kita tadi keneh. Aya kawani sia maneh euy? Saha maneh? Eta budak ngalik nanya tuluy ngalengkah ngadeukeutan ka Rojali. Dewek Rojali saha si laing? Andi gegedug di stasiun. Sing saha nu kawani ngalawan ka dewek bakal digabuskeun sakana got. Tau dialungkeun ka rel kereta api. Tok jawab sia sekali-kali deui. Kali-kali jemaah ya. Awas ya mungkin gak jauh dicabok waing. Budak ngeran kami ngabar-ngabar dan paling ingin huntu kekerwat nahan amarah. Tengar tuh dewek menang lah sekali-kali dita tuh. Nyemir di dia sih ya. Cuma darah dewek sebatur-batur. Risi anak mana ha? Dirahasia mimiti datang. Kumawani nyorok kena ancengan dewek sih ya. Yang tempat sejen atuh udah lega Bandung teh. Cekani baritu tunjuk. Atu kahartieun ayeuna mah para mitra ku Rojali teh. Kani mung kasoro alas mung katambahan babaturan sababakan murangan kana penghasilan manehanana. Oh, kitu. Panjenengna teh naon ayeuna mah kahar dieu tuku dewek. Jadi si Leng teh nyaram ka dewek sangkan ulah usaha di dieu. Heeh, da lah. Piraku sia teu kaharti. Urang mana maneh? Cek Kani bari molotot. Dua peureup ngibuleud-buleud we. Dewek mah di Sumedang, dewek mah beunang di halangan ku Sing Sabay oge. Sabab ieu tempat lain boga maneh, tapi boga sarerea. Ngan rugina keur ilaing mun dewek usaha di dieu. Pan teu rugi, da dewek ge da moal menta modal ka ilaing. Mun ngarebut hancangan ilaing barina oge. Rojali jadi nekat. Kaayaan dirina ngahudangkeun wawanan jeung sumanget. Rojali teu sieungeun ku Kani malah manapsu na ngaburingkal. Hayang ngulangkeun ka nyeri basa tadi ditonyokan ku opatan. Ay, melawan sia, rasakeun sia kunyuk. Kani teu kuat nahan amarah lantaran teu aya teu tatapa sini deui. Seak ngarajang harita keneh para mitra. Beureup anu buleud ngadius ngancam careham Rojali. Tapi Rojali teu eleh ka sieut manehna sok minang latihan geluk jeung babaturanana basa di lembur. Kalayan hampang peureup musuh ditepak di gigir seak plak blesur ngaliwat ka gigir. Awak Kani ngajolong-jong harita kene kabawa ku tanagana sorangan. Kaayaan kitu teu diantep seak cekok bobokong di jeuk ku Rojali. Soloyong bukan dinamru peti semir ngaceleng eusina abur-aburan. Tapi kuatan mureja tudang deui seak ngarajang ka Rojali ku leungeun kenca. Muka tuhu siap-siap ikeun nyusul paneuri. Tapi Rojali teu gugup manehna rikat ngagilek ka gigir bari ngasupkeun peureup ka tuhu mungeupeul. Sikat ya, hiuk cekuk kena kena terang Kani. Lengak Kani ngalengak bari calawak. Begitu seak cebet ditampilin pali pisanana. Soloyong jari jeku beraga di rubuh. Sirah nami asa muter tekuatin kudang deui. Sok ya maju deui dikira aing reksion. Cek Rojali bari ngabedega nangtung.
dua perut meniti peperakat dikepulkan barinya kalah samir jeng sikat. Kani tenemal dui menenang nahargung bakat kunyeri jeng liur. Tekanya huan jeleng-jeleng tilu budak lalu uncatan karo jali. Malah mah tetapas ini dui siak-siak narajang babarengan nahurup karo jali. Rojali tegubuk menyerang di sang harupan kalayan tenang. Seak cebrak musuh diadu jeng balad. Usa urang nyoloyong kagigir tean taparah seak cebet-cebet nubia diadu tertampilingan ku Rojali. Usa urang dijejak tuurna rampeol bruk rubuh bari nyengir para wargi sadaya. Aduh ngaso wela cafe ya ngaso wela ngaso. Jali harita nyarita. Pengajar sia rajin wani ngebongongan. Dasar cucunguk sia. Cek Rojali bari taki-taki deui. Panon rancing isni tenan kaayan musuhna. Korejat kani hudang kitu deh batur nanu tiluan. Beungeut bareng ngepanon beureum. Setan sia montong diantep oi. Rempuk oi. Cek kani. Seak narajang panghilana dituturkeun ku batur nanu tiluan. Rojali gancang ngejat bari nyeduhan beungeut kani jeleng cerot ciduh kena pisan kana panon kani. Kani kokokowongan keur kitu datang peureup baturna hiuk bak-bak dua peureup kana beungeut. Usa urang deui nolonyong sabab busukuna karengkas ku baturna kene. Rojali geus ngabedega bari nulak cangkeng panon melong ka musuh nu opatan. Sok sia kani, awas sia mun nyoba-nyoba ngagelutang ka dewek. Dibejakeun sia ka polisi ku aing. Sebab dulur dewek anu digawe di dieu mun silaing tetep pedegong rasakeun sia. Cek Rojali bari pepeta. Ti dituna mamere gosangkan musuhna teu maju deui. Tapi kani jeung baturna geus kacida ambakna semerut narajang jeung babarengan. Rojali teh kaweur. Tetapi rek nejat geus dikaburu kapaksa musuh dipapag ku tonyokan-tonyokan nu mateni. Dua peureup pasusul-susul mapaglawan. Hiuk bebek kabeh meneran kana sasaran. Babaturan kani kabeunangan peungeutna. Atu menipating lalengak bari nyengir ari kandi dijajak kuru angena. Soloyong bruk namruk bari buncelik letah nang leo. Rasakan sia cucunguk. Rojali sosoak. Seak cekok menayong musuhna. Nukir pating solontod. Puguh wet ayam mangga pulia sabab suku Rojali menih heuras jeung deas. Tanah gege unggul sabab keur dilemurna tukang main bal ku jeruk. Mun ka sakola tara disapatu atu dampal suku teh heuras naker. Dipake najeng temo kaha matak nyengir bakat ku nyeri jeung seueul. Harita ge kitu musuh-musuh Rojali tayan kuat. Kabeh pating puringis bari mundur kani gegerungan beungeutna pias. Keur kitu kadenge aya piriwit disada atu meuni ngarenyag Rojali teh. Gancang manehna ngareret breh aya polisi nyampurkeun. Buriak para mitra sadaya. Barudak nu opatan lalumpatan Rojali nuturkeun las lima anana ngiles nyumput dinu buni. Polisi nu rek misahkan garleut balik deui bari gogodeg. Jalma-jalma nu rampokeun ukur pating poloho kabeh geus aya nu pipiluun kana urusan barudak disangkana megeut heuleuy jeung babaturanana. Kocapkeun para wargi, Rojali harita ngahep-hep deukeut tangkal kai sisi temok. Jantung ratug bakat kuruwa sok sieun katewaku polisi. Hate Rojali lalenyapan kacipta nelangsana mun aya di kamar tahanan. Gara-gara si Kani aing jadi kieu ye. Kumaha mun katewak sia ku polisi tangtu aing dihukum cara bapa. Bapa naha tu di mana tu bapa teh ayeuna? Naon sababna tu balik-balik? Bapa teh hirup kene atawa geus maot? Kalunya teuing mun bapa dihukum kene teh nya. Rojali jadi inget ka bapana. Nugeus taun-taun tayamulang. Malah mah kana beungeut bapana can pati apal kawantu ditinggalkeun keur leutik kene. Keur kitu kurunyung aya nu datang opat budak ampir sapantara kabeh pating polohok ka Rojali. Reg eureun, teu jauh ti Rojali nu masih keneh ngahep-hep penyumput. Jadi kaluar euy geus aman ayeuna mah, polisi geus balik. Cek kani bari neuteu. Sabab malah baturna ge molohok ka Rojali. Rojali heran sabab ucap-ucapan kani tenganung rasa memusuhan ayeuna mah kawas nu ngajak sosobatan. Rojali cengkat tuluy nyampeurkeun ka nu opatan sanggeus tepi pokna nya.
penasaran mana teh euy sok maju deui. Da dewekna sia moal mundur. Moal sieun aja ngalawan 100 ge aing mah. Rojali nangtang. Is. Lain euy lain rek ngajak gelut teh dewek mah. Rek minta diampura ka maneh dewek rumah saeleh teu wani ngalawan deui. Yurang badami jeung dewek di dituju da moal naon-naon bari yu. Jawab Kandi. Nanya rek ngaku babaturan ka dewek. Awas ya mun bohong. Belacang caya dewek mah datar ngabohong. Yu atuh di mana badamina? Tuh deket tukang sirup jadinya iuh jembuni. Yu atuh. Jawab Rojali tegas. Lempeng dangah nembongkin kawani. Bring limaan murutan kalkersen deket tukang sirup. Didinya ayat tempatmu iuh jembuni. Tumaninah pikin ngobrol. Tekung silila ges tepi gek dariuk bangun salsek. Rojali melong kanu opatan. Kumaha maksud mana teh ayeuna? Sok geura bejakeun. Yoi, yoi, lioi. Mana teu naon usaha di dieu tapi mana kudu ngahiji jeung dewek. Ngara rombongan urang leuwih kuat. Jadi ini mah boga balad dalapan urang geuy jeung mana. Kumaha rek Rojali? Cek Kandi bari neuteuh. Bener-bener ngajak ngahiji jeung Rojali. Sabab geus kanyahoan Rojali kuat jeung wanian teu aya kasieun. Tang tua dewek mah daek. Nah, dewek mah teu hayang boga musuh. Tapi naon oi maksudna make hayang boga rombongan kuat. Na boga musuh atawa kumaha? Rojali teu ngartieun. Tapi najan kitu ge hatena bunga. Lantaran musuhna ngadak-ngadak taluk padahal mamanehna ge gimir dah musuhna lobaan. Kieu Rojali oi. Tukang semir di alun-alun sakapeung sok mereg ka dieu. Utamana mun keur rame muatan kereta api bulan puasa atawa taun-taun baru. Tak wayana kitu hancengan urang jadi kasoro ku barudak alun-alun. Makanya baladna lobaan oi jembarana oi. Tapi lantaran kitu urang kudu kuat kudu ngahiji. Kudu bisa ngalangan niat maranehanna. Jadi urang mah sasatna boga musuh tapi lain musuh dina gelut imam musuh usaha. Cik Kandi ngajelaskeun kalayan Daria malah mah bari pepetang. Nya mun dewek asup kana rombongan mana rek kumaha terusna? Rojali beuki wani. Geus teu ngarasa sieun jeung balad-baladna Kandi. Malah mah jadi nekad rek ngamongkeun wawasen ka babaturanna. Narah ulah aya nu ngahina. Mun mandek ngahiji jeung dewek mana rek dijieun pamimpin. Oh. Kitu heuh dewek dek ngahiji sarta sanggup jadi pamimpin. Yu aya mah urang usaha babarengan, urang misili belaan. Sili bantu jeung sili talingakeun. Geus ulah ngagugulung mumusuhan. Mending oge usaha sing bener sebab urang sanasib pada-pada jadi tukang semir sepatu serta kahirupan uang batang sakieu. Tapi lantaran kitu jauhkeun rasa mumusuhan, datangkeun rasa babarayaan. Moal aya hartina gelut jeung pasia wae mah sabab ngan ukur miceunan waktu teu puguh. Ulah sieun ka soro rajaki mah euy da geus poda boga bagian. Ulah boga rasa yeun aing pangakangna sabab jelema mah teh aya nu punjul mending ge babarengan we ngarahampang mun aya naon-naon. Tak kitu kahayang dewek mah euy. Cik Rojali bisa pisah nyaritana. Nironi-roni nina mun keur mapatahan kamanehanana. Kandi jeung sabatur-baturna unggut-unggutan nu saurang ngusap irung urut katonyok ku Rojali, nu saurang ngusapan pipi nu katempo rada bareuh. Kandi ngurut dada hatena ngabenerkeun kana omongan Rojali nu memang kaharti pisan pamaksudanana. Para mitra anu mulia, harita Rojali tuluy nyarita deui. Yu ayeuna mah urang usaha deui. Kemun salse urang neruskeun ngobrol. Cik Rojali bari tuluy nangtung. Beuteungna karasa lapar sabab diisuk can manggih dahar. Kandi jeung baturna narangtung satuju kana pangajak Rojali. Meneh arindit sasalaman heula jeung Rojali. Oli hampura euy sagarupa kasalahan kuring euy. Cik Kandi. Dihampura pisan malah kuring minta dihampura. Sarerea sasalaman. Geus kitu mah bring arindit rek nuluykeun usahana jadi tukang nyemir sapatu. Rojali misah nu sejen ge mencar neangan rejekina masing-masing. Di harita Rojali matuh di stasiun kereta api jadi tukang nyemir sapatu. Hasilna lumayan aya keur dahar jeung keur modal deui. Babaturan Rojali ngahiji babarengan mun aya naon-naon sok silih belaan. Malah asa leuwih aman ayeuna sabab mun aya nu rek pasea sok buru-buru dipisah ku Rojali bari dinasehatan. Puguh sakabeh babaturan resepeun ka Rojali sabab teu cueut kanu hideung ti ponteng kanu koneng. Kasarerea sarua matak resep matak betah. Ari Rojali mun geus reupeuting sok ngalamun.
sabab maneh nama tiboga pangbalikan kapaksa sare di wawangunan stasiun atawa di emper-emper kios nurada iuh ari batur nama teuing di marana sabab peuting nama taranga hiji masing-masing boga tujuan sewang-sewangan. Dina hiji peuting kabeneran keur hujan ngaririncik. Rojali ngajentul sorangan dina bangku mangke peti leutik wadah semir jeung alat-alat sejen. Rojali mucicit diriseun da tiboga simut. Ma, geuning kieu rasana hirup di kota teh ma. Paingan cek ma usaha teh teu gampang da geuning aya teh aya buktina. Ma moga-moga abdi sing ngingal pinangih milik. Moal nyarek ieu wae hirup teh ma. Cek Rojali dina hatena sasamat ka indungna. Nu cek sangkaanna mah aya keneh. Di lemburna Rojali inget kana sakabeh amanatna. Kebeg ngarenya greuwas. Sabab aya hiji hanu teu kacumponan. Bareto indungna amanat ka Rojali sangkan ulah ningalkeun anu lima waktu. Tapi tisaprak ini ti imahna can sakali-kali acan ngalakonan sholat. Uma abdi terumaos lepat nyumponan amanat ma. Tapi kumaha tu ma da kaayaan abdi teh batan sakieu. Cek Rojali bari nyusul cipanon. Ngadadak bari jilan juuh naker. Biasana mah manehna tara ngarasa sedih, tara mikiran nu lain-lain. Tapi ayeuna bet karasa beuratna usaha. Sabab sengsara kabina-bina. Beurat ti hot-hot usaha neangan keur dahar. Ari peuting ngaringkuk di emper toko atawa dina bangku bari jeung disimut, hateu disimut atawa diangel. Matak sedih jeung nalangsa. Tapi kulantaran capek jeung tunduh antuk namah Rojali sare tibra. Ngaringkuk dina bangku meniti bunder-bunder wae para mitra jiga kuuk morongkol maksana ti bunder morongkol. Peti leutik wadah semir jeung alat-alat sejen dipake angel bisi aya nu maling. Lantaran eta modal anu ngan sakitu-kituna. Kocapkeun kota Bandung mangsa harita keur meujehna diguyur hujan. Urang peuting taya rireuhna tapi najan bari jeung kitu oge ari jalma anu init-initan mah taya towong tara luwong. Unggal poe loba wae ari nu dagang. Lobana mah pare. Loba nu pare tapi oge loba nu anyar sabab tukang es jeung tukang sirup nurangan, tukang bandrek jeung bajigur atawa baso ngalobaan. Pilihan hawa jeung usum anu luyu jeung karesepna jalma. Harita kira-kira wanci lohor tapi langit angkeum. Pangan poe ti isuk can tembong hujan miripis teu eureun-eureun. Mula lempang marake payung atawa jas hujan. Dina kaayaan kitu Rojali cameot sorangan di pojok wangunan stasiun. Beuteung ku kurubukan bakat ku lapar. Sabab ti isuk can kararaban sangu da can meunang duit. Jalma nu araya di dinya taya nu narima kana jasa Rojali. Sapatuna taya nu hartina aja. Sapatuna taya hartina jajan semir oge. Oh para mitra kieu. Sapatuna uwa hartina di semir oge lantaran kabasehan atawa dina kaayaan hujan. Gustina aya-aya wae halangan teh nya. Rek tepi ka iraha hujan jiga kieu teh. Muga-muga sing ngaraat sing hegar sakumaha biasana. Pamakieu terus-terusan kumaha nasib abdi? Cek hate Rojali. Manehna ngarasa bingung sabab geus ampir saminggu hujan bae. Usaha tiis duit teu boga, dulur suwung baraya eueuh. Cuklik leuweung cuklik lamping jauh ka Sintung Kalapa. Malah babaturan oge loba nu pere da maranehna mah boga imah jeung boga kolot di kota. Najan sakumaha miskinna oge masih keneh aya keur panyalindungan. Sedengkeun Rojali istuning tadi jadi ceputkeun para mitra cuklik leuweung cuklik lamping jauh ka Sintung Kalapa. Liuk deungeun liuk lain jauh ka indung ka bapa. Keur ngahuleng kitu lar aya nu ngaliwat. Hiji lalaki giling leumpang gancang ngajingjing tas muru loket rek meuleuk karcis kareta api. Eta jalma kakara turun tina beca katara jiga nu rusuh. Kawasna mah muru waktu ari lar ngaliwat hareupeun Rojali. Clik aya nu murag hiji barang pasagi opat. Rupana hideung Rojali ngajenghok. Sajongjongan mah panon molohok kana eta barang can wani nyokot. Lila-lila ret ka jalma nu bieu ngaliwat tetela geus rada anang. Kahalangan ku jalma loba mangka nincan kanyahoan keureutan beungeutna
da tadi tekunisi katempo ukur kareret sukuna daro jali ngeluk tungkul ngumbar lamunan. Ayah, rasaan biasanya karunya lah. Ya barang yang murah naonnya. Rojali gancang murung eta balang, benten, mulung eta barang. Tetela loket luti karasa rada ampeg. Sajong-jongan mah Rojali ngahuleng hatena perang sabil, nahabikeun atawa ulah kanubogana. Hatena ngageter jajantungna ratung, pipikiranana kaweur. Loket pasti usila duit, nahabikeun atawa ulah kanubogananya. Aing teu lapar ti kamari candahar sabab usaha keur tiis. Tapi duit mah batur. Tentu bogana leungiteun sarta kacipta bakal ngajenghokna. Kumaha aing? Rojali galecok dina hatena. Leungeun nyekel dompet ngeleper lila-lila ret ka jalma nu tadi tetela geus teu katempo teuing ka mana leosna, tentu geus asup ka jero. Najan kumaha bae ge barang batur mah kudu dibikeun kana bogana. Kumaha aing mah ngaho ieu teh dompet murag tina saku tukang. Yakin lain ngajam micun, bogana bakal ngejenghok leungiteun. Tapi saatun bogananya, aing teu sidik kana rupana jeung teu nyaho kana ngaranna. Aing ukur nyaho yeun calana coklat, sepatuna pantopel hideung. Kamana nyusulna nya? Ceuk Rojali bari tuluy leumpang lalaunan. Saselendep ka jalma-jalma nu ngagimbung di dinya sawareh ngan ukur nyiuhan. Sawareh ngadaguan batu nu rek datang poe eta. Sawareh ukur luntang lantung teu puguh, tapi aya oge nu ngahaja ngadaguan kareta api. Para mitra kaum dangu, teu kungsi lila Rojali tepi ka deukeut loket penjualan karcis. Ngantai di dinya dititenan hiji-hiji. Susugana nu dicalana coklat aya keneh di dinya, tapi tetela geus eueuh. Aya oge awewe nu sapatuna lain pantopel hideung. Rojali jadi tagiwurna kumaha carana mulangkeun loket. Bikin wae ka polisi cenah atawa kumaha. Rojali tungtungna bingung leos ningalkeun tempat penjualan karcis. Muru tempat anu buni sanggeus mernah Rojali diuk sorangan. Memeh nanaon duah dieu keula bisi aya jalma nu ngawaskeun. Tapi yakin tayang malire atuh luasa. Berai loket dibuka barang breh isina duit meni metet. Jeung aya surat-surat laleuti kayaning kartu penduduk. Sim jeung sajabana sajongjongan mah Rojali ngahuleng manehna bingung deui bae beuteung nu lapar karasa deui setan mimiti ngagoda sangkan Rojali teu bisa nyekel kajujuran leungeun anu nyekel loket ngageter dada karasa eungap ari ciptaan geus ngawawa as lamun manehna dahar ngeunah di restoran diuk dina porsi nu harerang bari nyang hareupan meja nu pinuh ku kadaharan nu ngareuna. Mayarna ku duit lamaran 10 ribuan. Tului udud melenyum nikmat naker. Rojali bisa nyipta-nyipta nu kitu sabab mineng nempo nu dalahar di restoran. Oh, toya gunana ngagugulung duit batur najan bisa dijajankeun tidak moal tenang. Jeung moal jadi daging deui. Ceuk nini ge haram. Mending dibikeun kana bogana ngarehate aing tentrem. Ceuk Rojali ngomong sorangan. Tului nutupkeun deui loket tapi kaburu inget. Yen manehna teh teu nyahuin kanubogan waktosna kabujeng seueur. Para mitra anu mulia dugi ka dieu bae heula dongeng nu judulna nyaeta naon para mitra Cipanon Indu.